Sia si Habib tuh ajak gelut mah. Aing aing. Kagok ajak gelut lagi. Aing pakai aing masalah ya. Kagok tuh jeung si Habib tuh. Habib. Beb. Sok kuplek ku Pak RT moal dipisah moal demi Allah malam minggu moal tuh. Bapak oge moal ku Pak RT mah kajian nepi ka gugulitikan moal dipisah moal. Paling kedua diagukeun ka balong. Kumaha teuing teh pingsan we. Aing si aing di dinya teh. Mana wani teu? Wani teu ka si Habib wani teu? Wani aing. Wani Bener. teu? Wani. Itu Pak RT wani teu gitu. Wani. Aing masalah aing peutingan. Eh, sama ayah teh. Demak itu ayah. Teh. Anu ayah nu kieu cenah. Pete kieu teh, pete. Jeung saya. Abi aku Sia naon goblok minta jajan anjing. Hah, diajaran ke Pak RT minta jatah, japren. Kapan menang peuting diberi amplop, rek menta sih emang. Naon di dieu? Tuh. Teh. Eh. Mana madang? Pega. Hah? Pega. Pega. Sabaraha? Woi. Ka mana? Ka Ciwidey. Hayu. Bener. Mang Adeng moal dibawa cenah. Siapa obat? Bim, mana isuk milu Bim ya? Ya. Ya siap. Siapa rek dibawa baik? Baik. Salah. Pak RT jeung Abi nya. Heeh, car. Rek milu Mau moal. diajak Mang Adeng. Eh, udah siap, siap, siap. Bener? Beni. Naon wae nu rek dibawa teh ka Ciwidey naon wae? Iya. Lain nu rek dibawa ku Mang Adeng naon wae? Moal calana moal? Beungeut bawa teh. Beungeut bawa. Naon deui nu dibawa? Jadi bawa aing aing loba loba can ieu kata. Lain isuk nu rek dibawa ka Ciwidey naon wae? Baju rek mawa moal? Mawa. Celana? Mawa. Beungeut. Buat sisi beungeut nih. Rek dibawa moal eta beungeut? Sia anjing. Rek dibawa moal? Kakoya. Kuci kopi ngeunah mah geura beungeut mah sisihna teh. Puguh we atuh. Eta kieu teh. Heeh. Mama aya. Aya tadi pan ngobrol. Bapak aya. Aya. Tadi keur di kamar. Jeung ngadu bagong. Ieu keur ngadu bagong, erek. Dia besok milu Bim. Tong kitu. Erek dibawa. Tong kitu. Ayeuna rek ieu ka Ciwidey ti heula. Tong kitu, Dit. Habib. Habib. Habib, ya Habib. Ya Bib, besok Bib, mau naon wae isuk keur isuk. Isuk mah baju, Tuluy. celana, Tuluy. dahareun. Jareun. Saya beungeut anjing ah. Tuh, jareun bawa. Nu Bib ya. Sungut dibawa teh sungut teh. Eta sungut dibawa cenah teu. Anjing sungut. Oh, nih. Oh. Boga boga dua personil kieu dari ieu teh. Dua personil kieu. Goblok, Iya. anjing. Ente. Lieur kunaon? Bib. Iya, Bib. Sok ngomong duaan. Badami. Awas ya, bener. Sok, badami duaan, Pak RT nyingkah sok. Bib. Badami. Bib. Heeh, sok. Apa, Bib? Sih, sia banget anjing. Oh, loba cerita anjing. Cing tarik ngomong si Habib mah ulah kata cing tarik si Habib mah. Si Habib mah kurang ieu, kurang ngadenge. Cing tarik. Sok, ngomongnya cing tarik si Habib mah. Antep lah wae. Sok. Bib besok rek milu moal. Sok sok atuh. Mun moal ke bawah si Habib ayeuna. Tuanian, tuanian madangna. Hah? Asia loba loba cerita goblok. Teh. Kayak di Ciwidey rek naon wae. Rek mawa naon wae ke Ciwidey. Awewe. Rek mau awewe. Naon? Rek mau awewe cenah. Biar Mau bisa awewe, keluar cenah. anjing. Anu jadi teh Rek dibawa kitu di dinya. Ayo. Moal dibawa. Moal dibawa. Oh, tuh kayak urang Oh, di si mah jeung si Habib jagaan di dieu. Astagfirullah. Tanyakan telepon Pak Andina ada mau dibawa moal. Moal dibawa moal. Oke, bener. Moal. Siapa telepon lah geura. Nomor yang ada hubungi sedang pabalatak, tolong diberesan heula. Ka Ciwidey teh rek mawa naon wae. Baju, Baju terus. celana. Ini mana mah duaan mah lambai dibawa amat. Itu ulah diadu. Bawa naon? Lambai, iya. Lambai. Apal ieu lauk sapu jeung lauk arwana. Lauk sapu jeung arwana. Siapa sama anjing. Tong kalau ieu tah kemarin karunya. Bae hayangan aing. Ya Beb. Parayap parayap. Beb. Beb. Cing tarik. Beb jepel sia. Cing tong rewel tunggu goblok-goblok wae dah. Cok Ieu Eh, sok papatahan si Habib Beb. nya. Isukna. Beb. Nya. Nyok nyok. Sok sok atuh. Ka mana? Ciwidey ayo. Eh, sok. Siap, aing cek ka sia. Naon wae anu bakal diekeun di Ciwidey teh. Naon wae cing. Naon Uang. Terus. Nyatu we heuh. Oh, nyatu. Hari bae. karu nyatu si laing mah sekarang untuk ningali cau. Sarua we mah jeung ngomongna tingali am deui am deui. Sok sok eta naon wae nu bakal ke Ciwidey. Iya, bos. Badai. Hah? Cing tarik. Nu ciga Tong tong bobo eh kan dia baju. Cing tarik. Sok sok. Sok, cing tarik. Si anjing ngomong gak kasar. Beb, Nya. beb, Bulan. pulang. Budeg sia. Oh, botak anjing, botak anjing. Beb, Eh, Eta teh nu keuting koslet. hiji, hiji. 25 4 sa Sok sok. Beb, beb ngilu moal. Milu. CBD, Nya. nyonyo, Kemana gitu? ka mana? Ayo urang ngilu. Bate. Oh kemana gitu ngilu kemana? Siap. Siap. Si anjing bodak si goblok sia. Loba cerita bego. Ding. Eta ngobrol. Si ieu. Kan lagi keur ngobrol jeung ieu. Oh. Bego. Ayo korek bos. Korek. Kamana adeng? Yo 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 korek aya. Kemana kemana? Oh, kuat ketiga. Kemana adeng? Kereta api. Ke api. Sok udah sunut teh usaha. Kemana kemana? Ciwidey. Ciwidey sarua aya kan berangkat. Mobil. Berangkat ya. Aduh. Ah. Eh, kalah adil. Lagi rakam mah. Si eta ieu. Teket patang sok. Engkau. Adi lanceuk mah kudu silih nyaahan, silih ieu, silih cakar. Iya, Eh silih cakar beungeut, silih colok panon. Ya. Bos. Eh, mau pakai topi. Heeh. Si Habib. Adi, Ya, adi, ada adi. kaki itu ke Adi mah atuh. Adi adi lanceuk. Cium heula. Ah, tuh gitu. Ah, Ade atuh. Sok, aduh silih silih cium. Silih cium aing cemburu ya. Silih cium. Ah, Heeh, tak kitu. Deui hiji cigalokan hiji siga cupang. Kokon. Kan ngokop. Ngokop. Kacipta eta kajeplot. Kacipta eta nyepok. Ah. Eh, sok alohan gitu. Cek anjing cek. Goblok anjing. Itu takut kenal gitu mah. Ah. Iya sama aja. Pak RT mah. Sok alohan. Ngilu moal. Moal. Milu. Ayo ikut. Ayo. Ka mana? Ka Ciwidey. Ka mana? Ka Ciwidey. Anjing tuntutan kita. Mana masih nanyakan unit yang saha, mana ngajawab ka Ciwidey. Ka mana? Unit yang saha. Ini jeung saha? Nya, dia ngomong naon? Unit Unit jeung yang saha. saha. Mana ngajawab? Naon tuh? Mana ngajawab? Ka Ciwidey nya mau nyamuk. Urusan teu nyamuk. Sok Bodak nyari, sok nyari. Carekan atuh. Ngomongnya cing tarik, ngomongnya cing tarik. Ka mana? Ka Ciwidey. Anjing salah Tuh, wae. kan jeung saha? Saha? Henteu aa nabi teh teu bonget. Sok, sok. Ka mana? Ka Ciwidey. Ka mana? Ka Ciwidey. Anjing Ya, goblok. Ka mana? Ayo, bisa bisa beraya. Ka mana? Ya. Iya, loba teh gue headset teh gitu. Oh, Loba teh ngabucin. Ka mana? Ka Ciwidey. terus ada saha. Oh. Teh kayak Naon babon. ngajawab? Urang nanya naon? Di calanan teu. Tuh, urang nanya di calanan teu. Di jalanan. Geus geus tong tong paksa. Aduh. Tong ribut sama AA. Aduh, alohan. Jadi Alohan. goblok si anjing ngelakeun wae. Eh, Sultan, eh. Cangkir oge semplak-semplak. Beb, engke pas muka bahamna ningali aya naon deui di jero nih. Esean ke bagong. Bayangkeun. Ya Beb ya. Ka mana? Ka Ciwidey. Anjing sada wae. Eh tuh ngomong tuh tong gigir ka dieu atuh ka Ka mana? Ciwidey. Ditarik, ditarik. Ditarik, ditarik ah. Siapa dah tanya. Ka Ciwidey. Eh tong di tong kagigir. Ka sopan tah. Siap. Oh, ka mana? Ka Ciwidey. Tong tarik naon ka mana? Sok, sok, sok. Jawab. Ka mana? Jawab atuh, jawab. Jawab waing. Jawab, campurkeun. Ka Ciwidey. Tah kitu. Cigo. Tanya deui. Jeung saha? Ka mana? Ka Ciwidey. Tong kagigir, Bib. Biasa, biasa. Kitu Bib, ulah Bib. Ulah kitu, Bib. Bib. Ka ayah. Ayah. Oko aa, oko ayah. Bae we. Om Adeng. Make. Kieu mah loba cerita goblok. Nya aa, nya ayah. Ayah. Ieu Cipedei. Aduh. Ieu itu. Cipedei naon Cipedei? Ciwidey. Ciwidey dang. Hah? Ciwidey. Nya mantap Cipedei. Cipedei. Ciwidey. Makan-makan. Oh, kada makan nomor wahji. Anu hakaneun nomor hiji Cikarang motok ningali cau. Nomor wahid. Nomor wahid. Nomor wahid. Kemana? Ditarik, ditarik. Eh tong kitu. Biasa kan. Sok madang. Ningali mata, mata. Blok udah. Ayo. Waing sieunan waing. Ka mana gitu? Ka mana? Ka Ciwidey. Tindalik. Ka Ciwidey. Anjing kasar gitu. Eh tong leukeut teuing baham ketemu baham. Kalau lesotan ya. Kayak kata ah, jadol. Sebling. Eh, cenah aing ieu tong seueuh. Anyar eta anyar sana anyar gitu. Karena anyar buatan Jerman atau bisa ngik ngik. Ya. Bagus ya. Kata ka anak kepikir tadi ulasan gitu. Sebenarnya jalan tah mah dibalurkeun sama anak, sama ayah. Sayang kamu. Ya, damang ya. Aing dibalik. Dibalik. Dibalik, dibalik. Kagek goblok. Si teh cerita anjing. Si teh omongan si beungeut. Coba. Coba. Coba lamun domba di lipenan geulis. Kata ka budak kata ka kitu. Sayang. Si gagal punuk. Anjing goblok gini aja anjing. Sakit tahu aing. Aduh. Sama AA. Aduh, tadi bapak ida AA pabeulit aing ngirup. Si ade. Ade dapeng deh. Alhamdulillah jang. Can nyatu. Encan. Hiji uti. Modal ini. Puasa. Mabuk tah. Enggak boleh, enggak boleh. Sok sok. Sok sok. Pak, iya sama apa Pak sok. Bapak. Goblok. Si anjing omong kasar. Anjing si Udun. Dun Dun. Dun Dun, gatun. Nah, anjing tambah rame. Gatun. Mana nu eta keur bagian kedua teh?